Jang. Kulan Jang. Aya naon? Iya Mang, ceu. Urang teh hirup teh lieur Mang euy. Mau balangsak. Oh. Jadi kieu nya. Hirup teh teu boga naon-naon. Diri sasampiran awak sasampayan umur ngan ukur gagaduhan nyo Ceu. Urang mah hirup ngan ukur dharma, dharma ngalakonan. Ngan dina ngalakonan hirup ieu urang cing ridho hirup teh diatur. Sabab lepas tina aturannya aya mamalana kana dirinya Ceu. Ayo Ujang ayeuna rek ka mana?